Hei Neng yang jilbab abu, gelis cantik siga ulat bulu. Dapat salam dari ayah ibu, tamat kuliah jadi menantu. Hei Mak nudas terbiru, hidup pesek siga goreng tahu. Bojo akang nu anak tilu, mun seri koneng para nyikat huntu. Buah-buah kayak dipulung ku si ibu itu semaduk deh, dipake moe pare. Tenun ya, ya tukang salon senis, mun lu tadi kopi ya. Tuhan ya tukang salon sing ka surga neng. Mudah-mudahan ka surga na gajeng salona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal awladahumul amanah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladhi la nabiya ba'da. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وقال أيضا لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس فمن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما الآية صدق الله العظيم والله أعلم بمراده وقال النبي صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي محمد أدبوا أولادكم على ثلاث خصال Qubillah wa qubi nabiyikum wa qira'atil Qur'an al-hadis amma ba'du. La ilaha illallah la mawjuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. La ilaha illallah la matluba illallah. La ilaha illallah la maqsuda illallah. Jamaah ibu-ibu, bapak-bapak, sesuai dengan moto Banjarsari berbanjaran sari berseri. Ibu tengah ulang wae. Hari Banjaran Sari berseri mah berarti ibu-ibu nuker ngaji kudu loba sedekah lain suara. Masuk atuh seserian. Hormatan simkuring, ersana pengatur acara, penertib wanci. Wabil khusus, al-mukarom, sesepuh pondok pesantren nu aya di desa Banjaran Sari, Kampung Suka. Iya, Irneng santri di mana? Hah? Asing Ariyah. Darilis. Yos baru dugo ge. Dan kita tadi kagarong wae. Jangan menyerah, jangan patah semangat, kita jadi santri, jadi santriah meskipun di pasantren budug. Dah sesepuh pasantren oge ning Pak Kiai Bu Haji oge tiasa ieu teh ladang budug. Mata ayeuna mah seueur Ustad Bu Bunga, budug. Atau aja iya nyebut budug kan Ustaz. Atu yos ma budug-budug oge da barorok cek sarok. Pokoknya budug baroka. Geus mau budug teh atuh. Perih budug baroka.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sallallahu ala Nabi Muhammad. Nuakeun para kiai, para ulama, para azengan nu aya di Banjaran Sari di Kampung Sukamulia, nu garaduh pasantren mudah-mudahan sing sarehat paranjang yuswana. Ibu kunaon jika nu keuheul ka kiai? Abdi ngaduakeun kiai teh meni teu diaminan. Sok di Sukamulia ibu di Banjaran Sari pamit teu aya kiai bade kasaha urang naroskeun ilmu agama. Sedangkan ibu ditampi sholat ku Allah, ditarima ibadah aku Allah, lamun ibadah nabi sarengan ku ilmu mual datang, lamun teu disuprih nyupri ilmu ngaranda ngaji, dina ngaji aya nu ngawurukna, aya nu ngajarkeuna saha para kiai. Keung di Sukamulia muntos daya kiai, makana aminan abdi ngadua nyuhunkeun ka Gusti, ya Allah panjangkeun yuswana para kiai. Daripada kiai ngantunkeun ti payun mawios Pak RW weh heula. Aya Pak RW. Aya. Pak RT aya. Nu mana Pak RT-na? Jalmi sanes Pak RT teh. Cobi atuh Pak RT ari jalmi mah ka dieu ka payun penampakan diri. Da ari RT mah kedah ka ciri paminuju ngaji teh dan utara ka ciri mah juring. Jadi lamun Pak RT ngajina teu ka ciri berarti RT teh nyumput ya Allah ya Robi eta ka eta nyebut juri sallu ala Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad. Ayeuna ibu presiden Jokowi teu acan seket dari presidennya, sudah banyak orang yang ingin mencalonkan menjadi presiden. Bapak Gubernur, Bapak Ridwan Kamil tajan seet jadi jabatan gubernur. Nah, sudah banyak orang yang antri ingin menjadi gubernur. Cobi lamun di Sukamulia, kiai ngantunkeun sanggup teu salaki ibu jadi kiai? Bu, sanggup moal. Makana yeuh putra-putri ibu, saha wae ibu nu gaduh urang kalih di pasantren, saha wae bapa nu gaduh putrana ayeuna kersa mondok ngaji di pasantren. Iya, kurang kali huli payunan abdi neng-neng santria yang insyaallah nanti satu saat akan menjadi istafet perjuangannya para kiai. Amin. Isukan neng bakal jadi ustad, jadi ustadah. Amin. Makana ibu kudu bangga lamun putra di pasantren. Ah cenah moal di pasantren kan dah jadi kiai tesok balang sak cek saha tuh tingali pak ustad pak kiai nunemai ingkang rai kori tikancana sarungna GBHS beda jeung RT gajah duduk beda hal kiai mah tara usaha di mana sarungna BHS pamere tinu maoteun matak dia di makam hari ini kayak ustad di pas yang sarung BHS kunu maot nah berjamaah subuh teh jadi ngejungjuhigan matak di panganaran mah seueur kiai jujur cek eta kiai teh sok nyebut juri kasih mah iya pokoknya mah sih mah iya nyebut juri ka kiai kudu dicek cekelan hejur aku dicekek kopahit cekelan sudah naik ngaji Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Mengkong diilikan baca rasanya tuh saya mah hayo dulu aku yuk diilikan dibuka di dahar neng dia mau masuk air tapi apa sih anti bapak dia anti nu ajar sok tuangan itu tereng dahar neng dahar sok gak nu penting mah ngaji mah dah naik ini dahar wes asih neng makan dahar lain wes atuh neng lah buat jimat ceramah namu alami lah nu periode mah singkat padat melekat tong hilap mungkin uih nyanda ilmu aku manfaat aku menterkan mata saya eta umat santri teh kana dahar bae Allah salli wa sallim wa barik alaihi salam ala Nabi Muhammad. Yang saya hormati wabil khusus Saibul Hajar Saibul Walimah Bapak Rian beserta Ibu saha Ibu Nopi yang berbahagia panganten hitan anu bade di hitan Ananda Bilal Agna Supriyadin. Masya Allah ya asakur walimatul hitan bersama Aah Nurul Muhibah ngan kaliwat tungtungna lengkap kuduna make SA seueur huis
atawa SAG sarjana alam gaib. Abdi mode teu dina ieu Mang Rian teh dina sapanduk aya foto abdi teh teu bunga ieu da henteu. Da parian teh moal hajat deui, moal mulang deui abdi. Buah-buah ge dipulung ku si ibu itu sapanduk teh dipake poe pare. Atuh nuhun ieu, ieu tukang salon sanes. Mohon nu tadi kopi ah. Atuh ieu tukang salon sing ka surga, Ning. Mudah-mudahan ka surgana ge jeung salonna. Batur-batur nu ada di latu da bagunga ieu tukang salon mah meni susah. Atuh tong ngirakeun. Tong ngirikeun. Batur bagunga ieu susah. Mudah-mudahan susah teu kabeuli kopi ah kopi aja. Asa ibu bapak jamaah hadirin rahimakumullah, lanjut ya teh. Lanjut. Wios nugikeun ka jam 12. Iya. Sepakat heula wios nugikeun ka jam 12? Iya. Siap tepikeun ka subuh? Iya. Kebanggaan buat bapak kepala desa Patuwo, ibu-ibu di dieu mah siap ngaji tepikeun ka subuh. Berarti ibu-ibuna ahli ngabohong lah. Ngaji kumaha? Ibadah ayat dia tapi kan kasumbu salawat dela salatullah sorana keluar ke ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Semangat salawat, sakali mau salawat ibu bakal dipasihan 10 rahmat. Pokoknya amin, gak acan macan lagi iman insya sakali deh, pokoknya mas sholawat semarak suasana ibu amih betah ku sholawat Neng, insya Allah mujomlo akan datang jodoh dengan tepat. Amin. Tidak mungkin salah alamat kalau kita selalu membaca sholat. Sholatullah salam ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kuping kenu tiasa tungtung na turutan lamun ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek sing tarik komo bari tibera di sidi rawu ku kelom salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah semangat ala yasin habibillah hirup loban nyeri sepatu sing dari cek nyeri hati hirup loban nyeri hati komo lamun teka bagi BL tokal suri batuan ucet tumpul na wumpul hirup loban nyeri hati komo lamun teka bagi BL nudi salah keun bapak majar maneh goreng salatullah salamullah sabayana ala toha rasulillah salamullah ala yasin mobil sedan cet nak hejo awewe zaman ayeuna bisa dandan teu bisa hejo salatullah salamullah ala toha rasulillah habibillah tarik kolong kaci kaso ka pasar mawar rencatan beki kolot beki ngak
ala toha rasulillah salamullah ala yasin habibillah. Dua deui beos ibu. Semakin banyak membaca sholawat, semakin banyak rahmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak salli wa sallim wa barik alaih sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayahku tuh man, ayah simet manikaling, ningalku tuh dicooneng, ari banget meni glowing, ngan hanjakal huntuna. Oh, salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Terakhir pangadinankeun kusadayana, siap? Siap. Bapak hajat sareng ibu hajat, mugi-mugi ditambih barokah, putrana soleh-soleha, ibadahna istiqomah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah. Allahumma salli wa sallim wa barik sallu ala Nabi Muhammad. Amin. Sanes itu ibu punten, bapak-bapak mau dipalihatan, ya saya mau palih dia hari ibu punten. Aki mada bingung sudah disebut hirup datunya rora, disebut cengcelengan da usi. Ya ibu ari salaki kiram gairah teh eta teh kedah dipasihan pita. Upami dipasihan pita min loyo wae wayahna ku bojona kedah sering dipasihan susu banget neng susu. Wayah salaki minum loba batur ngagenteu. Ngagenteu. Sumpah ngajar karena sesuai budak-budak. Masalim-masalim, Bapak Rian lanjut, ibu lanjut. Masalah Bapak Rian saran ibu Nopi. Ya, ibu Nopi. Terus? Dina wengi iya ngahajang ngempelkan urang Sukamulya tatangga kadang wargi nuaya di desa Bajaran Sari. Tapi pun kan ieu tos biasa ibi di Sukamulya upami kubalik ceramah di hareup kana dibere cai. Tos biasa. Halodo. Tujuanana Bapak Rian sareng Ibu Nopi ngempelkeun sadayana warga tatangga baraya. Sanes kupeda seueur dunia sareng harta. Ieu jalan ge geuning ibu meuni di saungan sagala. Nuri palar mengutamina neda doa di kadang warga di wargi sadayana supados ia putra mubadai dihitan cek Bilal Agna Supriyadin janten putra anuso. Kakoyong na kitu ngan iya ibu nuri pali dia sarang nuri hadap nuri belah dia ya bapak neng santri kadia iya teh rido hentu dipaksa ku bapak hajat. Ibu kalian di muruhanku ibu Nopi. Di pasihan duit ku bapak kuwu. Jujur ibu dipaksa henteu. Kapaksa. Tapi kabeh oge maksa. Betul. Da biasa sok aya pangaosan rutinan oge di Sukamulya sok aya rutinan ku. Marhabaan sok aya. Shalawatan. Yasinan. Sok aya ibu tahlilan. Mun aya nu maraot sok taranglil atuh bisa nu maraot aku nu maraot taranglil aliran sesat berarti mah nu maraot taranglil aya nu hirup aya udud sanes mah ieu mah kita tadi da eror bae ka kiai nyebut juri ka ustad nyebut kuduk. Bapak salli wa sallim wa barik alaih sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad.
Da pasti bapak-bapak oge akan aki-aki sok angkat karena pangaosan rutinan mung benten ayeuna pangaosan di mangriyan dina nalika wali matulhi. Tampilan abah kunaon menikah cina beda biasana eta abah mucinoko tapi nangkut tukur abah kana pangosan rutinan mah sokan mo sarung kari-kari gening ayah nama abah kama ngelian ka dia pada tinggal ibu balik gelis di pangandaran eta abah menikah kecelana panjang bari badan teuing di talian kurapia ibu-ibu nagara raun nini-nini para rodis angkat karena pangosan rutinan biasa nasok make sarung jeung samping kari-kari gening ayeuna mah mah ka dieu ka panglihat eta gaya meniningkah make calana legging dan ingatkeun bitis geus diga suling tinggal tulang kurang daging akhirna si nini dikoet ku anak kucing dikoet ku anak kucing sabatu bantuan neng teu ngobrol we dikoet ku anak kucing eta nini nini make legging sawala lebih wapan digara lius nih ya santik kumantan ngujil bab abu kan baik kermu prek hp ke kumang kening kamar ima ceker pengajian abdi asli na ayamu maut kermu prek hp udah disumput ke dahin nama hp hei neng yang jilbab abu gelis cantik siga ulat bulu dapat salam dari ayah ibu tamat kuliah jadi menantu akhir kita kasih mak ya hei mak nudas terbiru hidup esek siga goreng tahu bojo akang nu anak tilu mun seri koneng para nyikat huntu neng berubah itu udah awak nih suka tinggal kiwai itu ibu Novi gaduh dua putra iji istri dua pamegat kepada dihitan mohon bu berarti teteh Novi sudah mengalami dua kali melahirkan neng jangan sombong dengan kecantikan tolong neng muka gelis tolong sombongku gelis satu saat wajahmu yang gelis tidak akan gelis lagi tuh aak muka set isukan memual kaset tukang salon dia memual kaset isukan makasap bu sok ma cara dia ma ayolah bagi sepuh bagi kaset bagi kasap bagi kasap neng tinggalin neng ayo mau menikah rilis aduh gaya ditilik digigir lengik ditetep di harok sio isukan mana yang mual kio neng teko mau gus kamilmu baru digoreng kanut sahe nang kuban kela juga odong-odong sok berajaran sok ibu-ibu tuh bisa kepercaya ku upami ibu nuju hamil 8 bulan hek bobo nang kuban tetep kukuh kak sama jidat deh kalau kumpul-kumpul kan asli nareng gak betul ngantul karena kasur karena yang suku ngangkang jadi itu saiman maka julaut julaut kata dulu bersuku kusalah kita muter juga gangsi itu maka boga salah kita ya neng pun kan di ayo tadi waktu saya ku wajib mah ulah ningali kaset neng ulah ningali ganteng jangan melihat kekayaan jangan melihat harta benda tapi yang dilihat kesetiaan perhatian ayo nak neng betah isukan mah geus rumah tangga taruskeun ka Teh Nopi taruskeun ka emak-emak mak punten geus rumah tangga teh mak teh komo geus gaduh putra ngurangan kariweuh ngamahan kariweuh mak jujur jujur tuh mau gua aya para tersangka sok jeung jeung geus tarawa hunakna ka teh rumah tangga teh ngamahan ka cape ngurangan ka cape ngamahan ka cape udah tinggali salaki mah ngeplok ka urudak ka bokor tuh apa mama cikak mama pa capek punten neng isukan mak neng terus rumah tangga akan merasakan bagaimana capeknya rumah tangga kalau letek kopi dua kali melahirkan dua kali pernah menahan kesakitan bu bu jawab kali ngelahirkan nyeri ente sok si jujur kok kaya para tersangka kan ibu mah korban nyeri ente bapak pernah mengalami sakit nah ibadah sakit oke ibu ngalahir
Sehingga beda ibadah. Bapak ketika waktu di hitan, kalau mencet Bilal, besok akan merasakan sakitnya bagaimana di hitan. Sebagian anggota tubuh nak dikeret ku benda tajam, diajarkan berdarah-darah, tapi wios dah iba. Ibu nyeri ngelahirkan punten pak, tapi saya sebenarnya ngebandingkan nyeri na ibu jeng bapak, namun dibandingkan nyeri na ngelahirkan istri jeng bapak waktu sedihitan, tidak sebanding sakit kena istri ketika melahirkan. Mata kudusinya rara apa bapak bapak majikan sok bu, meselahir muda ke alam dunia bu, ibu ayah ya teh ada ya ibu ayah buaya. Apa asuhan tempat? Opat hal bang mutu bisa di tiga wek ku lelaki ngan ukur ku awe. Hiji mem. Cok ayah laki nu mem. Ayah te. Salaki wajah pernah mem te. Pernah mem ceret. Dua mutu bisa di tiga wek ku lelaki hamil. Bapak Rian sekalipun awak ngagagah postur tubuhnya bagus, tapi dibanding genjem teknopi, ternyata gagah keneh teknopi, kuat keneh teknopi, sekuat-kuat nak bapak Rian, segagah-gagah masalah ibu, punten pak, bapak wal bisa hamil. Pernah salah kira ce hamil? Pernah mah hamilan? Pernah salah kira ce runuh? Pernah ngarunuhan? Kalpun tiga renuhan pak. Bapak Rian nak umur ngarunuhan, ngumpul nak hamilan ngumpul. Teknopi nu hamilna, teknopi nu runuhna. Tiga, wanita bisa ngalahir. Pameget mamual bisa ngalahirkan. Setia Bapak Rian ka ibu Nopi. Terus pecah ketuban ku Bapak Rian. Teknopi dicana ke bidan ke dibawa ke rumah makan. Datang ke bidan ke cenosok teknopi naik kana ranyang. Nyamuhun bu bidan gak kena kenteng malu hurterin. Tarik napas, nggak pasti nggak tarik tamang mah agustusan. Hujan pun, tarian setia kata kopi milu hujan pun ten bapak. Sengajan bapak gagah, sengajan bapak kuat milu hujan bapak tu ke papa jika nuker hujan mereka juru mual mata ngeluarkan budak koneng waya. Tapi pun ten bapak yo gagah na awewe. Boro boro hamil salapan bulan, boro boro ayuna hamil salami salapan sasi. Kuat na awewe, gagah na awewe, awak na pegang, awak na garing, awak na tipis, pegang hirup deui. Tapi bisa hamil, mawa gunung dua ge kuat bisa eun awewe mah. Naon gunung dua teh neh? Sok sintari atuh neh, naon bekas teh neh si setruk. Ya daripada dieu teh korong agenok, naon gunung dua teh neh? Su. Neh. Sok neh ayeuna di umpan-umpan teh. Isukan maning geus gaduh budak tuh teh si teh. Oh ke era di luar kebatuan, buya lo, dua. Kapan lu kamu patil, neng? Lelaki ngomong bisa nyusuan. Sahasuk menyusuan budak ibu. Awewe, neng, ayana tuker ngariung si tete, gengot seak budak cerita ya, kak isim, buya lo, nyot. Daka anaknya, ah. Soal lagi gengok gue, kan. Ngan gue nanya lah, pernah ya, tau, munten apa ting, munten bobo-boakan, tuwi jempling, bapak nami lupa ceak, ngedewek cerik, ngah, pasti ngecegiran, maaf, ngobrol-ngobrol. Adil, bapak tembobo-boakan, ganeng sampurkan, weh, rasa belah deh, ngamur, kok. Sok paras mana jeng budak, ga orang jambri, bobo-boakan, tengah putih, kekucok. Misalkan lagu nyelongkut, atak-atak, nusa mulah ku budak, nusa mulah ku bapak, nah tepi, kalau susutnya obsek. Hari ku tangan lu heran dada susu nah anak penunggu jalan. Masya Allah, sakitnya ibu Nopi merasakan melahirkan anak yang pertama. Kayak kakak pop, kayak kanyiri, naon sababna. Ternyata bapak, bahagialah seorang laki-laki. Bahagialah seorang suami. Kalau seandainya tidak ada keajaiban di Allah, nu diturunkan, nu dipastikan ke bojo bapak, pasti bubututan pamajikan bapak temual bisa dipakai dulu. Apa kuranun pak? Sok bapak teh bari musakan pamajikan ukur ka juru bojol kuda. Bari dikucungkeun. Teu kiat nyeri mobil hoye ka sakali deui. Rambutna geus katingali padahal rambut hidungna keneh deui. Eta mah riat semangat ka ibu, masihan semangat ka nujakeun bojok ka teh kopi, nujuwaheun bari ngalahirkeun cek ayeuna Bilal. Bari diusapan tarak ibu Nopi kumang lian
sok ati upan tetep kuat haludan kong tarik deuing atuh kunaon bau neng batang pamulas tadi ieu mah normal irupna. Ya Allah, eta begitu luar kaluar cek Bilal erok anu badan leceur kumaha mangriat bari usapan parang ibu nopi bari diciuman mama hampura papa mah pasti nyerinya ngelahirkan pejet eta bubutuhan mama teu kabayang ku bapa mah nyerina siga kumaha mah geuning budak nu kaluar teh 3 kilo ari nu asup mah 3 pon. Jadi lain orang kami kantin ke situ tuh. Kalau ada nanya cek kamu pun. Gening mahmu keluar banyak gedenya bonrong masuk banyak letik aku pun. Kau bayang kecil, nggak nyeri aku. Sejeng sejeng nih. Obat bolong kue tapi bisa dipakai nih. Kemudian gak saya dipastikan kalau kan istri-istri bapak mata kudu sinyara bapak. Oh. Cintai capek ente jadi awewe. Cintai capek ente. Capek. Full time 24 jam. Burang peting istimewa di damel. Neng suka terus ke rumah tangga. Burang nyamel di peting. Sambel. Burang nutu di peting. Ih bapak terus kena pun neng. So kudak terlihuakan tiap koracok. Eh salaki mamut. Dulu tak kudak mwadol. Ribut neng masak ngeduk nuhuat jadi tunak neng ngurus sedap budak lumut teh beri pakupis lukat buhu ngepul samu makin samu peltai rengal hukun bayi rengal ngehuapkan samu pabulit samu dialukun bayi dihuapkan makanan pun teh papa kuna pun kata tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi begitu berat begitu merindukan sosok seorang perempuan kabojok Nabi Muhammad mah ibu tarawan kun miwarang Nabi Muhammad mah kabojok sekalipun bojok kanjeng Nabi nuju nyalse Nabi Muhammad mah tarawan kun miwarang ari aja kusal kesok dititahan tara pikir atuh kang bu ibu teh kudu merdeka karena istri itu hak bahagia. Dengarkanlah bapak-bapak. Pamajikan teh kudu disenang. Singkol pakcik kudu disenang. Ulah digawe. Kudu dibahagia. Setuju? Setuju. Cik, ari nu sok gegeroh di bumi awewe lalaki. Amin. Ngepel. Amin. Nu istrika. Amin. Nu ngasuh budak. Amin. Nu nyusuan budak. Budak ceriknya di Aisna ku ku samping kira ku awewe pake tate kena nama kecil cali kecil teh dan nu kudu gegerok nu kudu masak nu kudu ngepel eta sanes istri tapi salaki setuju? Setuju. Terus kenyin mah cari cing di butongnya larang udah bagian si itu istri mah cuma satu neng kewajiban taat cek salaki nyamu nyamu cek salaki ngepel ngepel cek salaki mistrika waduh si itu kemudu dia bumbut pun tangkap tanggung jawab suami mengeluh kebisa hesekan dan istihak dimanja istihak dibahagiakan punal Nabi Muhammad sebelum wafat menitipkan air kecil sholat umat anisa awewe sakinya anak kanjeng Nabi kaum perempuan meneteskan air mata anisa anisa nitip awewe nitip awewe nitip kedua laki hidup awewe cintari hidup tepuk tangan buat awewe aduh biasa dibela awewe kemana awewe nu mana awewe lagi nu solih sanes awewe run rangin awewe run tante itu apa lu? Oke yuk panona alus ikut di tempat di harap di gigir asik bener si nang jadi edan si nang jadi edan jadi bu haji kita bapak ge GR ayo kamu balik nyebut gelo aja Neng istighfar tobat. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sholli ala Nabi Muhammad. Sholli ala Nabi Muhammad. Asa ibu hasil buah cintana Bapak Rian sareng Ibu Nopi gaduh putra dua anu kahiji Cep Bilal nu kadua duka Neng saha nang inak.
intina ngariung urang ayeuna hajat ayeuna bapayan hoyong gaduh putra ieu nu dua teh supaya soleh soleha sori wasalim mabarik. Tapi punten Bapak Rian sareng Ibu Nopi tidak cukup dengan harta yang banyak dikorbankan. Abdi teu kabayang ku saeut sabaraha ieu Bapak Rian begitu katen gawe wuh muni mubah. Mabarayo geus saya kodeng. Haruk maca ieu da di ditu mun teu diukur. Muni eueuh rugi kan cici acan. Tekan sawangé kalangan pulang wae teu. Muni eueuh gawe. Bu, ibu, lanjut. Kalau masalah masalah mau bari, itu terkuat begitu. Te, selamat yang meringes, nanti asal duit ngajuru. Aku yos kita ngesan oke, dan dia kuma parian, tapi mau balik bakal giba. Di barokahan, yang berapa kuas. Sini waktu sendiri, karena ada hari wae, men. Iya, iya, mau di kacamata. Bumut. Paingan salirana agung tuh dah neng. Lanjut. Tidak cukup dengan dunia yang dikorbankan, harta yang dikorbankan pada malam ini untuk anak menjadi anak yang soleh. Tapi ada tiga hal kewajiban orang tua terhadap anak. Ya neng isukan bakal gaduh budak neng. Kamu lagi waek neng teh. Terus gaduh kamu buat aja neng. Pulang bobo harus jadi hati. Kayak mau bubahan lima tahun yang kawin ku batur nyeri hati. So kayak nama ku sugelam ngawas neng. Tenang jodoh mah datus disiapkan ku Gusti Allah insya Allah. Ngawas weh gula iya nama gula bobo-bohan. So keluh ninggalin bobo-bohan teh. Alebay bener lu kuyung ayam. Cena ayuk ayam cena kana motor. Ah motor gen batur nang inyong. So cena naik muntang cingkali. Aduh. Aduh pagajuli gak mau kesan. Ayam cakit enggak. Dulu saya ini suka nakes jadi pengajikan mau gitu iyo mau pengajikan dia juga mau kalung pare lain hati-hati mami lewat ini aja di kejeli kan mami ragram baik kalau mau bohong jangan hati-hati kejeli hati enggak isukan mak mau pengajikan dia juga mau kalung pare dulu kita riku mami ragram pengajikan muntang karena cangkeng umam siap eh bila karena tak-takna asal orang sel putut kudu karena naon atuh muntang karena beho ke tukang kudu muntah cek aike tadi siapa milu neng hari manja-manja telah ker bobo-bohan ker engal nikah tu taruskan kak mak-mak katetetetet nutus nikah ayin lama ada gestu barobohan deh ke selatin nanti bapaknya gestu barobohan deh ke pamajikan teh meleman pertama sebulan dua bulan tiga bulan setahun paling lami bobo ayah neng sok meleman pertama mah boro-boro hayang pasya hayang ditut jadi plastikan hayang kiih ditahan beda cuk ayin lama sekolah tiu tuh hayangnya hidup yang haja kalaupun selatin ya perepet cek salah kina teka kenal kuat gitu ulah gitu nih aduh ayy aneh gini kamu besok kelompai ya nak besok maronokan liat aja aduh gue bis ya apa bis cek salah kina angun angun aa cina liut yo minum pas kadon aa dicocolungit menit tubuh di kepuluh diusapan ayo nama boro-boro aa liat modalnya sekalian makanya nama bapak anak gue leluak selalu ala nabi bapak kewajiban orang tua ibu bapak kaputra supaya ibu udah terus soleh supaya putranya soleh satu ayo hasina ismuhu pasihan ngaran anu sa ya neng sana mikir neng Dina, iya saya. Oh, ya Siti Mae Sarok lah ya. Ngalaupun kapoe jadi Siti Mae Siraknya. Ya kita sami sih nangis Siti Mae Munah kapanasan jadi Siti Mae mana? Gaya ya mati ibu. Bilal Adna Supriyadin. Mudah-mudahan nanti satu saat ketika udah dewasa bahkan ti alit mau lagi sing jadi tukang adai. Neng orang dia, itu orang tinu tuh orang dia asli tapi malah santri ngarang mas alhamdulillah ayah putra ibu di pesantren ayah putra ibu nu ayah nama si DSD ayah cuma tuh teh yang sina uih lah pesumi ayah kemana hari madam tuh ingin udah sina ngirang di sekolah ada si mama Eron
Emang kursi reku di rupiah di rumah. Kuliah iya budak di sekolah. Di abdi mah jam 1 beurang geus aya budak di sekolah. Terus arwi. Mama teh hidup atuh itu di sekolah keneh kuliah ieu. Sallallahu alaihi wa sallam. Saya tuh namanya Bilal Agna Supriyadin. Bu. Bu. Ya, namanya urang kali teh, namanya Dinasul Husna. Rohman, hei namanya Abdul jadi Abdul Rohman, Rohim jadi Abdul Rohim, di abdi ayah Gani jadi Abdul Gani, Abdul Gani, Abdul Gani, alah nyiksa ke abdi wuih, cuman, wuih yang sempet Abdul Gani, abdi mau buhajit, amok itu muda kunau, abdi mau lain nasmur husna, Gani teh singkatan, bapak abdi angga inung abdi nani, jadi Gani. Oh, kumaha cengke cengke, namun bapak mani abas inung mani pokom. Kebayang, namun bapak nata inungna aing anakna jadi tapi suka nasihatnya putra teh neng tos samil siap teh nami supaya putra teh soleha soleh da saing ngaran aya artian manjing jangan doa Siti Maryam Siti Maisaroh Pawas Gani Gani teh kekayaan Pawas kebahagiaan setiap anak dipanggil Pawas mungkin Allah menurunkan kebahagiaan ke anak itu yang kita panggil Pawas Pawas neng sana mi. Hah? Nida, Nida naon panjangna? Nina, Nida, Nur Wahidatul Faizah. Hebat. Panjangna salah eta teh. Panjangna Nida mah Nida. Nur Wahidatul Fadilah mah lain panjangna eta mah nama lengkapna. Jadi panjangna Nida mah Nida. Neng sering ngetungkul wae karena keresek aku di muka wae gara niso. Sepi si itu pugu di sinawan, eh tapi lesi ngerti ya. Ini di muka mapan pugu, eh tinggal di. Tuh gak sa-asa, neng. Lozoi mazali wa barik. Wa yu'adibhu, ibu yang kedua kewajiban orang tua terhadap anak. Supaya ibu putra teh soleh, supaya bapak putra teh solehah. Berilah pendidikan. Pendidikan tila naon, matematika bagus, do fisika hebat, astronomi kayak baik. Tapi yang lebih pokok, didik anak pendidikan agama. Tuh dididik tila agama maneng budak teh uce, mak mual solek, mual solihah. Tuh ayat ajantenan di Inggris, neng kan Inggris itu. Itu wajib mama ke kunci nadina mobil. Dirinya di Inggris, ayah hiji ahli sejarah historikus Mariana Arnold Timbi. Dia mengevaluasi dunia kian hari kian terpuruk. Bagi dia neneng dunia terlain pergi alus tapi kalau pergi ancur. Padahal teknologi semakin canggih, usaha semakin lancar, universitas institut semakin banyak. Tapi hanya dengan itu saja tidak mampu membawa manusia ke arah kedamaian, ke arah kemerdekaan. Bahkan justru sebaliknya, musibah semakin banyak, gunung meletus, ombak melanda, badai menerjang, gempa bumi sering terjadi, banjir tiada akhir. Sementara kemarau panjang baru saja hilang, sekarang datang menjelang. Puing-puing berserakan, korban bergelimpangan, urai air mata bercucuran, jerit tangis memilukan. Tuhan, kenapa ini terjadi? Cek Arnold Indi, bohongan jelemak jauh tina agak. Oh, kecek manehanana. The lesson indispensable for human being. Without it, the existence of man was impossible. The lesson was essential for solving the most complicating problem. Kahreti itu. Sarwa. Ya kisah itu-itu namun ngapalkan peranti pinato. Lumayan mangriat itu itu. Neng, santri nak kudu segala tiasa, neng kudu pinter bahasa ketuk bahasa Sunnah Allah ya, bahasa Cina kudu terang. Terang bahasa Cina itu neng. Terang bahasa Cina nak isu-isu. Chang siang, itu bahasa Cina. Jadi bahasa Cina nak isu-isu ke chang. Lamun rada burang, carang cantik. Tukang digawe, cang cing ceng, tong liar cing cang cang, buntu ompong, tong tuang, cangkang muncang. Bahasa Cina naik mencret, tong tuang, oseng. Kendelah, penting mah mirip, weh. The lesson in this festival for you and me, agama jadi penting, kundukannya tanpa agak mustahil dunia bakal aman. The lesson was essential for solving the most complicated problem, agama sanggup menyeluarkan solusi satu jalan seribu satu macam kesulitan. Pekwe ibu jawab, naon sababna negara kurang kekil, wae. Mata abdi mah geus bosen baca cicing di Indonesia teh hayang pindah ka Bogor. Mungkin doakeun teh neng Bu Haji teh sing jadi presiden. Aminan atuh. Amin. Iya pokona mah
jadi menteri agama jurusan pertahliran. Bu, ibu, kota tahannya kedua anak koyong soletnya diriku pendidikan agama. Naon wae hubillah satu anak didik sina cinta ka Gusti akhir di sekolah dinia di sekolah TK ka pupu ibu osok aja geuning wujud tidak bako. Kiamuhu binaksini wahdaniyat kudrati ibu apal eta henteu gaduh budak gaduh incu nuju orang keneh tadi gitu gitu cenah budak kecan bisa ngobrol budak kecan apalan punten bu cepil budak cepil murang kali tos awas tos kaya pamuping nah bu ibu bari bacakan wujud tidak bako napal terui karena hati budak setelah tidak langsung ibu ker menanamkan tauhid akidah ke budak budak yakin akan patuh bakal turut sahadat tak kuat ma'rifat tak akurat ku inung bapak nak tiket awal keneh dididik ku agak. Hubi Nabi ikum budak sila cinta kakang jin Nabi mual ayah budak, mual ayah ibu, mual ayah alam dunia lamun te ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari ngeyong-ngeyong budak ya bari diciuman ya Rabbi Bil Mustafa balik maqas wagfir lana ya wasi'al ya mah budak diciuman teh dibetah-betah atau ke oh budak teh gering sekalian gitu oh budak teh itu wah aduh budak teh ini gitu anak raja anak ratu ah ngomong-ngomong anak raja kubu apa lagi tukang macul anak raja anak ratu kubu ini lagi tukang ngaramet dibetah-betah wah anak tak iyo bingung stres anak sorangan tuh di aku tak iyo namun disana mama merencet iya awas neng awas di suara ngomong-ngomong gitu wajib ngomong-ngomong lah neng ku mama ku ilmu ketari gitu-gitu ku baru di kio-kio teh maca kisah rasul dibacakan ku ilmu mesti urang Kanjeng Nabi anu mulia Muhammad jenenganna arah kures sarang sana kapungkur mah itu neng baheula mah ku hajik mamgenan meunang di ngabeuweung da can aya blender nu dibeuweungna ge sukro teh teu atuas ku hajik can aya wawasan ge can meunang ngabeuweung mah nu diwakeun teh sugan teh benar sukro ciduk ciduk inung da sukro na mah nungtut di eugan ku inung tapi kumaha kalimat nu dikeluarkeun tina lisan indung bari ciduk nu aya syukuran saeutik la ilaha illallah dikeluarkeun tina lisan indung kalimat taibah la ilaha illallah pager geus kolot syahadat sing kuat maripat sing akurat tonggeuleuh ku syukur ieu nu ciduk ngumpul la ilaha illallah ayo mah wah anak tang ieu gelo sugeut pasak itu mulai dihengkap budak ibu tuh salaki pun kerbau dua ya bener si kopi head bari baca etan head data ibu teh buat salaki deh bau deh campur pun bari mengkal si kopi cek ibu teh anak tak ayo moeng moeng hidung mana tadi cabut pun salaki tak ibu osok pas ya tadi jam salaki kan tujuh kan pernah tuh pas ya oh osok babalan babalan osok bagus osok yang menurut tepuk judul kata abdi ke osok asli ini abdi kok pas saya tinggal salah kita yang hilang gimana waktu nak kagum balik gaji abdi maka kita tadi dia mikir itu emang riak nanti dia sih mas saya doi yang salah kapok kan udah kamari cerama kici rumpun datang-datang salah kita menang ditanya nek kumuh haji assalamualaikum repeh bias nanti sok cupi kak cupi ki cupi pikiri cupi pi kanan aduh abdi abdi iya umi kan manggilnya teh abi umi gitu neng pan ai kiai mah ustaz sukan das abi umi sakaya nu papa mama deh panggilan teh umah saldo ce papa papa suku jebra dulu aduh mami mami mau kemana ngalah tutut pihak lelot ayo lah masuk di setel-setel udah panggilan teh mama papa abi umi papa mama ngan sukaya nu salakina teh bunda berarti salakina panda itu teh tapi paku mah pantes ibu itu udah paku mah saldo nage seker pun papi mami papa kiai teh papi mau kemana
kumana ngantor mi naik nabi pajero hari bocong mami mau kemana mau ngaramet udah temenin daya bau dah papa dah mama lanjut masidiran dah dirat kaya lemak keran itu panggilan kainung ke sararopan nyokap kabokana bokap terojo uana wakap ini ku agak kamu ada sok tinggalin bahasa-bahasa bodoh ayo nanti Allah bu sok khawatir abis mah anjing tuh ayo gitu ya hebo mau nanti ditato pun anjing ditato ini udah suang lewe tapi sidik-sidik kelak nanya tetep bisa lain tato bisa hapur urut kabentar gelap kongkorong dipake aduh bayi lain emas kunci lomari ke ganti anaknya paling lagi tali sapato tetep matak diri ku ada sok gitu neng ulang teh mulai alam dunia lamun kaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari ngayong-ngayong budak teh pantes so ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib alaika salawatun wa alaika. Ibu budak teh kalah di alung-alung ku inung di alungkeun ka bapa mah. Tah kurus ya budak teh tuh. Hepek wae. Sok atuh patene ping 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 pong pong pong. Ibu mu ka samping ku bapa rek dirongkong. Alungkeun deui ka inung mah riweuh inung teh di dapur bari geus budak ngagoreng tempe. Satu satu ayah tutup pintu dua dua ibu buka baju tiga tiga dua jadi satu satu dua tiga punya adek baru ada ada ya neng isu neng kos nikah pada nggak ada mal putra ya neng ku pada malam Jumat pada sakat temen sedang saroge teh sholat hela wudhu hela maca sholawat hela iya mah, erik sapa teman yang salah kita tipe poe kemis mau di jamu sari rapet yang jamu kuku bima lu kali di inung salah pahili datang nga abdi kamar kita mang di kodah jeng mang udin mang udin kalah malewat sari rapet di kodah nang kalah nginum jamu kuku bima ikun kaya nga mang udin jeng misaun kiki rapet gara-gara jamu sari rapet di kodah nga cekong huras gara-gara kuku bima sholat, sholawat, kecil, rokaat, udah kita bakar sore, sore. Ini ku agama, sila cinta kan Nabi, cinta kalau hubil Quran. Ini sila tiap saya mau Al-Qur. Sok ibu teh, bis frustasi, udah jeli kue. Bis ku sholawat, bis wujud kidam bako ku Al-Quran. Yasin wal Quranil Hakim. Peki tarik budak mengisna. Bosan si waduha awal komari ida talahak terepeh keneh. Ida wako atil wakiah. Masih keneh celik tekek. Penuh-penuh tinggal budak. Bu, oh, nak budak teka madrasah ken, kateka ken, dibuka paku diken. Ayo nama gampil, metode nang getos ayah ik. Bagalah mak ibu orang mengehejahnya. Mengehejah kantos. Jadi ke masjid di lain masjid, bagalah mada Allah ku talupu kene tajub. Mungun sholat kete ku mukena, bagalah mak orang mamaku samping. Ditarikin karena gado, kesempatan sholat yang ini ditelepon nyariin bebangkongan. Benyeng-benyeng, jembalan nanti kuy, kucing harudung, mahil-hili sarung, kecil. Ayo lama neng, masjid besarai, tapi kunon kebanyakan ayo masjid palus-alus, ada dua siat, pas seetik-seetik mohon bu. Maka kahde, mang ayo nariad, ajarkan anak sahadat nasi kuat, makrifat nasi akurat, ke ayat di kalimat la ilaha Muhammadur Rasul. Sahadat ku neng baca ashadu an la ilaha wa ashadu anna Muhammadur Rasul. Jangan sebatas kalimat sahadat dibaca, tapi tina kalimat sahadat bager geris, sing bisa ngalik nanya ke diri urang. Sahadat menyiptakan urang, sahadat menghirupkan urang, sahadat anu badai ngomotkan urang, sahadat mewakitukilkan urang. Iwa tidak kagungan gusti, la ilaha Muhammadur Rasul. Maka nak hade urang di alam dunia ngatukur sementara lembut urang lain di Sukamulya, lembut urang lain Banjaran Sari, lembut urang lain alam dunia nu ayeuna urang keur dicalikan, tapi lembut urang mah di alam akhirat. Maot maneng teu dinu ngora, teu dinu kolot, teu dinu geulis, teu dinu butut, sadayana bakal ka alaman nu namina mah maot. Neng kana ngida ngora kene penting maot mah isuk. Tapi mudah-mudahan mah tukang salon teh geulanya nengna.
lawan uparewat beberapa mangkurat ini. Tapi umur mata gitu janji Allah memasulah ya idaja ajaluhum layas takhirun sa'atan wa layas takhirun. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati, apa RT mati, apa RW mati, apa kuwu mati, tukang salon mati, pak kiai mati, wapat atuh ka kiai mah pupus ka kiai jeung mama ka kiai mati. Awas menyebut mati ka kiai mah nya teu bisul sakuriling awak. Allahumma salli wa barik sallu ala nabi Muhammad sallu ala nabi Muhammad. Makana yuk urang sok dialingan ku para kiai eling-eling dulur kabeh ibadah ulah urang penting ulah disina kaburu hae mah bade maot bade sok atuh ayeuna mah untung sigur patur ayeuna mah mah aya nu ngapotong ayeuna mah sigur patur pacar abdi mah penting ayeuna. Naon nu bakal dicanak maot ku urang? Naon nu bakal dicanak maot ku Neng? Ketika sok urang ka jero kubur, semua dunia kita tinggalkan. Anak dikantunkeun, harta benda ditinggalkeun. Apa yang pantas kita bawa mati? Nu bakal dibawa maot ku mah eueuh deui diwati amal. Amal urang, lain amal soleh. Neng danu maot na oge urang. Lamun Neng maot mau amal soleh, engke soleh maot mau anu saha. Da soleh oge hayang babawaan. Sing karunya tamang soleh, di sini tanya ku malaikat teu bisa ngajawab. Cek malaikat teh mana muka kamu nanya. Mana muka kamu bertanya-tanya. Teu bisa ngajawab mang soleh teh da teu mawa amal. Malaikat nanya, "Ka mana kitu amal maneh soleh?" Di bawah ku RW. Jadi bicarak mah amal ku mata sama kan kalimah la ilaha illallah sing kompak la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la maujuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sakitu nu kapihatur kirang lamun hapunten ka sadayana tos jam setengah 11 langkung berarti tos sajam langkung 5 menit sajamna eta mah punten ibu jatah abdi biasa ceramah sajam 5 menit na punten yeuh pariat ieu mah lembur pariat. Tuh geringan tos carangkat jurig mah kitu carangkat heula. Hapunten tadi seorang MC kena saran doa di dia aya kasepuhan aya para kiai aya dewan guru kiai setempat urang sangatkeun kanggo doa ku guru urang sadayana da abdi mah saliwat geuceuk nu kudu diajenan mah lain abdi nu saliwat tapi kiai setempat sadengkeun ibu tiasa ngaos Neng tiasa diajar biasa paling terngaos teh sanes mapatahan anu mapatahan teh Bu Haji tapi kiai setempat yuk urang ngadoa urang disarengan dipimpin ku pak kiai di dieu mangga ka MC di abdi mah sakitu ibu panginten inti tina pangosan urang doakeun Bapak Riyad sareng Ibu pengorbanan mudah-mudahan sing janten tabungan amal ibadah di payuneun Allah Subhanahu wa taala putra putrina mudah-mudahan sing janten urang kali anu saleh anu salihah mati anu bakal ngocor pahala dugikeun ka akhirat khusus kamu Mang Riyad sareng Ibuna tiwati satu sedekah jariah dua ilmu anu mangfaat tilu doa nak urang kali anu saleh mudah-mudahan ibu bapak urang dikumpulkeun ku Bapak Riyad syariatna hakikatna Allah Subhanahu wa taala ngumpul dan urang sadaya dinaungi ayeuna mudah-mudahan urang sadayana utamina urang Sukamulya desa Banjaran Sari sing dikumpulkeun ku Allah jaga dugikeun ka surga. Buah kaliki masana di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi sing seueur maca Al-Qur'an sareng maca selawatan. Aminan. Urang kompak amina. Buah kaliki masana di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi sing seueur maca Al-Qur'an jeung maca selawatan. Amin. Buah kaliki masana di parapatan mun bapak Riyad ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan.
Amin atuh. Amin. Terima kasih atas dukungan semuanya. Hapunten pariyat, abdi nyaros kitu umat kula dianggap beureuyan. Mabi eta matos jarten kabiasaan. Di mana abdi uih di pangaosan dina mobil sok loba kadaharan. Anu atos lima pariyat nu atos. Cenah pariyat teu acan teu geus stres nyebut anu atos tapi mangawe kan atos mah nurutan. Nah aja mangriat abdi ngobrol kitu ami aya persiapan bisi aya dahareun nu encan di kardusan. Tapi insya Allah di pak mangriat oke jauh ni eling dia aja tak kedah di emotan eling tu mangriat ne. Alhamdulillah pariat sahur santri pariat te eling nanti hela api malam terus kan eling itu na pariat kumah engkek merek gede jeng letik na mun merek gede berarti pariat teh eling mun merek letik berarti ente tegede beri tu sopan kan hajat ibu eling. Insya Allah syukuran karya di lawak kos ayana ibu mulia di payunan Allah hiji kos ayah sodako dua kos ayah panosan tilu kos ayah silaturahmi dan insya Allah tujuan bapak rian sekeluarga ibtigho amar lekilah karena Allah dengan tujuan karena Allah baik bapak rian sekeluarga maupun ibu bapak semua jamaah yang hadir pada malam ini insya Allah kasawupan uktihi ajron adima Allah akan memberikan pahala yang berlipat ganda hadap Allah wa iyakum ajmain subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astagfirullah firuka wa atubu ilaih wa bakulu muafiq ila komentari wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.